Rek nitah naon deui ayeuna? Sia mun dijugjug rek nitah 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 naon sia aing Ya, moal nitah ka sia. pasti mun aing ngalewat pasti aya titaheun teh. Oh sia yang nititah. Mecatkeun ieu saeutik. Hayang teuing lah. Pancana sia nanya nitah naon sok muluk aing ge gabrot. Anjing. Aya euy da cek aing ge. Nah anjing anjing kayak pancana cek sia ek nitah naon. Sing tarik atuh. Anjing pan aing can can barang lebok ieu na kumaha. Heuh engke madang tuh di imah jeung soto. Soto soto naon? Aya bener. Ka atuh aing madang heula ah. Ke engke atuh sok heula ieu aing lieur ieu. Kan ame aya tanagaan. Heuh atuh lila manten oding sok tahan saeutik mah heula. Tadi titah madang. Sing tarik geura ieu sok kela. Sok sing tarik. Basan kahayang atuh. Heuh pan teu karasa sing tarik cai teh. Tah nu kira oding ge sing tarik ya. Tah kitu atuh. Hayang apa aing madangna 2 piring. Heuh heuh sing sabobokona ge jeung sia ge lebok jeung bobokona. Udah aing lain robot atau aing saboboko saboboko teuing mah. Sok sing tarik perasaan. Sok ieu ieu saeutik saeutik ieu. Anjing. Nah tuh sia teh kabina-bina teuing ke. Jakeun aing laleuleus cek aing teh. Can madang. Heuh engke madang sia tuh da naon atuh cik ieu can madang. Aing karek hudang. Sia mah latihan molor we tuh da. Aing pengangguran sukses mah kieu. Pengangguran sukses, pengangguran sukses. Geus. Heuh, sia mun dipersulit pisan mun di Itu persulit mah persulit kumaha aing. Hitungan pisan sia mah. Nya aing nu dipersulit mah aing ek madang kalau dititah mencetan heula. Kehet sia. Hah, diletu jalmana aya euy. Tagih ku aing. Hese di teangan aing kebeneran tuh. Ah. Aing ka mana tujuan euy tujuan hirup teh aing ibarat. Oh ya. Kapanggih sia ku aing ayeuna di dieu. Bayar. Sia mun motak kunyuk ni ngaruaskeun aing kumaha mun aing jantungan goblok. Ganti ku jantung jantung cau tuh loba. Ngece sia mah. Naon sia ka dieu? Aing rek nagih. Oh, sia. Dulu Aing can aya duit atuh sia teh rambut api. Huh, ayo we, awa duit iraha aya duitna aing mah. Aing ge sarua mikirna kos mana ira aing aya duitna. Pikiran ku sia. Ku aing dibayar atuh teh kunyuk. Ke dibayar, isuk core, isuk core. Huh, bungana beuki gede. Ya mah buru bungana pokona ah lieur. Kumaha tuh? Sia mah meni nyorostos rambut api teu pira mana teu pira ge ngabungakeun duit ka aing sia teh kunyuk. Kege ku aing ge dibayar. Cicing we heula atuh sia teh. Aing ge keur pusing boroning mikiran hutang ka maneh aing jang madang ge nan eueuh sia teh. Ah aing teh hayang apa? Pokona mah poe ayeuna ku aing ditungguan nepi ka peuting oge. Nya aya mah ku aing dibayar sia teh meni motor salabatan ka urang Ambon sia mah. Eh aing jadi rada batak saeutik. Nya ku aing bayar. Kayak tungguan ku aing heuh nepi ka peuting oge. Mun eueuh ku aing diteangan deui sia. Ka subuh sia tong hees goblok lah. Moal ku aing ditungguan sok. Oh, petet-petet mantas sia. Hese pisan lagi teh. Lain hese kunyuk awal jam bayarna. Aing ka mana tuh ya geus kieu euy. Ah, aing ulin we ka Wadoyok ah. Sugan we atuh di ditu mah aya pencerahan. Bismillah we. Aya keur santai jiga nama. Wak, Kasih mana mau? Ada. Alhamdulillah. Nah aja. Kararesel nih, Wak. Aduh. Pasti mana? Oh, dari Dorwe, Wak. Heeh. Heeh. Teu nempo si Oding wa. Dia mah aya tas mencetan ya si kehet teh titah mencetan kan sakedeung san kagok cenah babal teh aing mah jadi kagok nyari carangke. Bieu mah mek dahar heula can can dahar. Wa nyari awak. Heueuh aing nyeri ieu ya nyeri Oh. manuk euy gak bisa. Suku abi we cang pencetan wa. Bisa mencet itu. Bisa. Oh, sok atuh. Pelatihan wa. Heeh. Iya wa. Heeh, ta eta. Assalamualaikum. Ye Ang. Di bumi Ang. Mangga, yo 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 yo. Hareuas kulit teh nya wa. Tarik atuh. Iya mending ngabagal kieu jiga Heueuh, bagong. kan bareto mah osok ieu. Siga bagong kumaha jiga bagong. Horas. Oh, hareuras baheula mah aing pan sok remen olahraga, ieu istilah teh olahraga. Iya wa lamun olahraga wa bakal jiga aderai wa ieu awak moal nyungcung ka eta ka hareup. Ada londok meureun. Wa, Heuy, si Oding keur dahar wa. Keur dahar. Daharna jeung naon si Oding wa? Tadi mah aya keneh sop ngan beak. Mun si Oding geus ka paling geus saurang deui tadi teh. Oh, Tadi. sugan teh aya keneh wa. Arek dahar. Nya pan can dahar wa. Atuh eueuh deungeun aing ngalalauk cik di pipir tuh aya daek mah. Museup boy. Nyiuk. Ajeun kitu. Heuh bae cik kan itu boga deungeun saung mah. Urang pan sok hayang rada loba deungeunna ning we sok enak. Aing usaha geura wong ulah lundang-lundung wae. Geus wa pan eta kitu bae. Ah, iya, iya, iya. Deui wa. Uluna euy. Aing nyeri hulu euy. Moal dahar heula wa. Urang mah geus pan. Oh. Iya, aya keneh sop si Oding meureun beak tuh. Urang atuh ngala lauk nanya wa. Heuh, ji kan ieu deungeun saung mah. Erek ah. Nya, keke dituluykeun deui mencetan ah. Heuh, saeutik heula atuh saeutik heula ieu ieu nasina kagok. Oh nya tuh. Ada lemas tuh da wa. Leuleus ieu tuh. Tanah-tanah teh beak. Iya wa. Wah, ieu mah kudu diterapi wa. Terapi hormon. Nah, terapi hormon naon? Iya, embe jag-jag. Tadi kieu-kieu geuning atuh tah, nu kieu tah. Nah. Areuna euy kan kitu teh tah, karena peredaran darah meureun cing mah. Jadi wa leuleus teu kuat dahar heula nya. Heuh, jik atuh jik. Ngalah heula laukna ah. Nya wa. Heuh, jik. Sayurna di ditu bisa nyiuk mah. Sayurna di mana, Pak? Di pipir. Oh, seuk wa. Heeh. Sekalian dahar mah. Ah. Aing rada ngemplong euy. Aduh. Diheeskeun heula ieu sakedeung ieu. Aduh. Itu tah si Uwa mah bager. Lila teuing aing mencet tanah, cangkeul pegel. Jigana teh boga rematik. Aing ngalah heula lauk ah da dititah ieu. Alalalala. Milik mati mana we. Nu penting mah bijil ti imah. Bener pan tak kabuktian aing. Bisa ngakan lauk. Cungor. Keur naon sia goblok? Naon sia cungor? Aing mah keur ngala lauk. Aduh, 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 aduh. Tidak goblok. Naonan eta? Naonan cai aing teh? Suara sayur. Balong batur sia keur madog. Aing mah dititah ku wadoyok. Wadoyok, wadoyok, wadoyok di mana? Teu percaya mah tanyakeun ku sia Meureun jeung sareng. wadoyok na goblok ka dieu. Aing mah dititah pan tadi Iya. geus dipencetan ku aing. Manya ya lauk leutik keneh disair ku sia. Eta aing mah aya nu gedena sia teh. Mana nu gede mana lah? Aya di bawah ditu. Ih, bohong wae goblok bejakeun ku aing kawan. Jug bejakeun da aing mah geus Iya, bebeja ieu goblok. malah mah dititah aing mah sia teh cungur sia mah nuduh wae ka aing. Kumaha goblok? Dititah aing mah saroding. Dititah naon? Piraku dititah ngabangsat. Malah dititah ngabangsat, dititah ngabangsat kumaha sia teh cungur. Aing dititah ngalalau kop cenah bisa ek madang. Balik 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 balik. Sia nu balik ka ditu. Leutik Tuh. keneh nah disairan sagala. Aing Bebeja mah heula, tuh, teh. bebeja heula. Geus tuh sia didagoan di ditu tuh. Pencetan tuluykeun cenah. Oh si anjing. Juk tanyakeun. Heuh, awas ya mun teu kabuktian sia teh kunyuk cungur. Buktian teu kabuktian. Mentong eta tunda sairna tunda tah jeung jeung emberna tah. Tanyakeun ku sia. Kalah ka ngalawan. Nya dilawan ku aing mah da aing mah bener aing mah dititah sia teh saroding. Dititah. Si cungur ka aing. Tong di ieu kuyang tah. Bisi paraeh laukna na sia. Kakak gitu yang dijabrot ku aing. Wani aing ayeuna mah da dititah ieu ku wadoyokna aing mah. Sia awas we ku aing. Jor. Jor bebeja sia teh saroding cungur. Ah, si eta aya naon teuing ka aing. Naon teuing neuleuh beungeut aing teh jiga lasun jiga jurig mun koplok teh heueuh ngamuk jeung ngamuk setan teh. Haram jadah teh aing ge. Huh, tuluy-keun eueuh laukan cenah eueuh laukan pedot anjing lauk nu digaledek ieu. Dasar bebeungeutan si saroding mah. Si cungur ah. Tuh, di dieu si sengklek teh ku aing ditengan teh. Tungguan ku aing. Kehed teh keur gawe naon ya eta? Cek aing ge. Sengklek, Ieu. teangan ku aing. Gawe naon teh? Neangan. Kadeuleuna ku sia kelulumpatan goblok. Gerede euy laukna euy. Heuh tuh. Cek aing ti tadi keheula sia teh pan aing keur gawe heula ku aing dibayar ieu sia teh kunyuk. Lila aing nungguanna lah, bisa kabur. Marana ge usaha ai maneh. Kumaha enak geus menang duit ah? Heuh pan ta keheula cek aing teh sia teh. Kakare ge kakare erek. Sia mah teu sabaran pisan jadi jalma teh. Batas kasabaran teh aing teh leungit, lila teuing mah. Gerede laukna mah euy. Nya heula galede sia. Terus kumaha ieu? Nu bayar teh? Heueuh pan ku aing rek diduitkeun heula meureun sia teh ngala teh ai maneh. Lila lah, aing butuh. Batur butuh modal deui ka aing. Ya, tah hitung teh sabaraha hiji bawa we ku sia banyut jual ka ditu tuh koplok teh meni Oh, ku lauk we, heuh. Heuh, sarua bae da jadi duit kana ge. Oh sih ieu. Bosan cungur. Lumayan gerede euy. Tapi kade anturkeun deui sia teh emberna. Oke ku aing dianterkeun. Heeh. Bos saya emberna kitu. Kan wadoyok, Oh, wadoyok wadoyok. sia. Heeh. Ejar bawa. Udah keburu parah atuh euy lila teuing Ah, ngapain utang bawanya? aing lagi ngan 200 ribu anjing leuwihan eta mah. Ya udah atuh mah hitung-hitung bunga wae ka aing. Bunga-bunga cek aing teh sia mah teu eureun-eureun duit teh. Aing bawa ya. Het. Oh, jor. Lila. Anjing. Lauk sia ah. Goblok si cungur teh. Kunyuk kutu aing kumaha euy mun ngala deui ka ki beak. Itu ge aing geus ngala 20 siki. Ah, anjing teh. Aing beja heula ka si Uwa nya. Langsung balik wae. Hah, anjing. Hese aing cek aing ge boga hutang teh kieu riut aing. Ih. Masalah leuweung euy. Ah, aing ka ditu we jalanna. Haram jadah anjing si cung rambut api goblok. Aing ember kasih gua. Ah. Aing oge kelapahan si Jiwong. Nah. Ayo kita si Uwa na. Ayo juga nama euy. Ah, si Uwa sare keneh kitu. Pasti sare aing aing. Tadi yang jualin hungkul tuh dak. Aing aing yang hakanun. Heula ancan madang. Aing aing deui lah. Sekalian belum. Ah. Ulah ka dieu, ulah ka dieu euy. Si kesare di si orangnya. Wak. Wak. Ya pada mulangkeun ember, Wak. Kumaha kumaha? Pada mulangkeun ember. Gurut naon? Gurut lauk. Lauk naon? Lauk kayak di si Jiwong. Kumaha aing maksudna? Pan si Jiwong boga hutang 200 ribuan dibayar ku lauk tadi. Ai laukna ti mana? Tadi jadi itu di balong landeuh, Wak. Oh, landeuh. Oh, tadi teh si Jiwong teh panyebutkeun erek nguseup cenah jeung dengan sangu. Nah, gitu laukna dijual. Dijual kabeh kan bayar hutang 200 ribuan. Ayam kena 5 kilo leuwih mah. Si Jiwong na ka mana? Tadi di balong kena di itu. Aduh. Dan man, lain aing si Jiwong teh tadi teh. Nyebutkeun teu gablek bedengan kejo cing cing tek nguseup mangala sakalian akal ka dijual acan gara ka dipake bayar hutang. Cek aing ge. Aing tadi geus curiga. Dititah cenah ku wadoyok aing ngala lauk cenah. Eh si Jumong main mana? Tadi mah keur nyairan keneh kan aing dia ka tukang heula. Cik heula. Ayo coba lah. Ih, hararese euy nu gedena tadi ka ku aing kajual kabeh ieu mah. Sia cungur. Sia goblok. Lebok. Sia. Naonan sia maksud baba. Sia mah dikasih. Cek aing tadi geus curiga ka sia goblok. Sia dipikarunya teh kunyuk kalah ka ngalonyeng sia babal teh. Itu wah si rambut api tadi ujug-ujug. Goblok. Sia teh kunyuk teh ku aing. Sia lebok. Di tas teh ngalalauk aing jeung hakaneun sia dua siki tilu siki mah dibelom lain dijual goblok. Kan ieu ngalawa. Anu Montong montong ngalalauk ngalalauk kunyuk ka sia naon maksudna eta ka si rambut api. Pan kapepet lah tadi ek bayar tadi na moal moal ngala kabeh. Sia teh geura ulah ngalilieur kunyuk. Ah. Bukan wa Sia kalau kepake bayar hutang lauk aing. Geus ulah ulah ulah. Nya nya moal wa moal. Bal teh sia teh. Moal. Nyen we picungureun sia tunda babal ka aing keun. Moal moal moal. Kehed teh sia teh. Wah. Gantian babal tadi lah. Keisukan wa. Kehed teh. Cendahar deui. Wah, wah. Kunyuk itulah sia babal teh nya. Ih. Aing canggih acan menang jang madang. Geus kapanggih manten. Ieu moal jauh. Si cungur ieu mah. Si cungur nyoting pedah naon ka aing. Nu beungeut aing teh alabatan jiga nu waduk koplok teh. Aing dendam keneh deleukeun sia cungur. Aduh, nyoba lapar deui. Bayang ngising. Aing ngising we heula lah.